Kacaturkeun para mitra sadaya nu ngarudag Bapa Maling estuning taya hartina. Ari sabab teu puguh lacakna eueuh tapak-tapakna acan, ari sabab si Buldani mah tadi geus kabur jauh mawa mojang nu diincer ti Bareto keur ngaganti Nyi Saerah nu henteu kapimilih. Harita Pak RT jeung para kancana pating haregak kesa ngucur masihan awak tapi nu disusul teu aya laratanana pisan. Waduh, kamana wantog si Buldani ka sebelah tanya ceuk Pak RT bari ngarandeg. Napas ngahegak tonggong geus baseuh ku kesang nu sejen aya nu milus eureun tapi teu ngomong ukur luak liuk nenyo kanu bala. Nu sejen masih kene bur-ber metakeun akal tareka susuganan si Buldani kapanggih lacakna. Tapi kalah capek jeung bingung da puguh teu puguh udageunana. Tungtungna ting rarandeg malah aya nu balik deui bari ku kurutus. Malah lila-lila mangagimbung deuk jeung Pak RT. Ieu kumaha taya nu bisa mutuskeun. Nya akhirna Pak RT ngajak Badami ka sakur anu aya di dinya. Putusanana rek balik deui ka lemur, dabongan nu diudag-udag teu puguh lacakna. Bral marulang deui ka lemur tapi satepina ka lemur teh teu ujug-ujug bubar. Meh sarerea ngajugjug. Ka imah Nyi Aryati nepungan biikeung nu milu nyaksian kana lumangsungna penculikan. Harita pada nanya ku para pangurus, sangkan yakin saha anu maling eta Nyi Aryati, tapi tetep jawabanana angger da moal kasamaran sarta moal salah deui yen nu maling Nyi Aryati teh Buldani. Kumari kieu Pak RT, ceuk hiji jajaka bari neuteub. Nya urang laporan kan wajib, saurang ka kulisi, saurang ka juru tulis. Sugan geus datang, bejakeun Nyi Aryati aya nu ngewat kitu. Pak RT marentah kanu giliran ngarona. Teu hese pada hideng malah nu reka kulisi ge henteu saurang. Aya nu hideng marengan kitu deui ka imah Ki Ulis. Aya oge nu marengan nu sejen ngarariung di golodog ngancan wakabarali ka imahna. Heuleut sawatara waktu kulisi datang rungah ringeuh rada reuwaseun. Da karek nyaho harita yen aya kaributan tekung silila jebul anu duaan tentas nyusul Ki Ulis. Mana Ki Ulis? Cek kulisi. Oh, Tacan Sumping masih kene di Cilangir kene. Tema Rona. Waduh, kumaha atunya? Kulisi bingungan. Sanes, nah kamana tuh Jang Suhama tanya? Cek Rona bangun heran sabab manehna geus lila tara tepung jeung Suhama. Kurnya beja nama teuing ka mana? Da ka kuring-kuring teh nyaho. Atuh neanjang anghara meureun, Pak RT nganyelengkeung. Waduh, susah itu aya pamanggulna matunya, kumaha atunya da urang mah teu bisa naon-naon, kumaha ceuk Jang Suhama we atuh. Ih, ayeuna mah kieu we atuh, urang daguan heula Ki Ulis. Susuganan tereh balik da moal ngenong sugan. Tangke urang Badami nah hari kumaha carana neangan Nyi Aryati, kulisi nyokot putusan. Runya we kan Nyi Jatinya, ceuk hiji jajaka bangun handeueul. Oh da kuring ge karunya adalah di kumaha da kieu nyatana. Sarerea jempe ngaharuleng di lingkung ku bingung. Susah nu taya hinggana nah kudu kamana ngudag Bapa Maling. Kudu kumaha nulungan Nyi Aryati mangkaning sarerea geus pada nyaho yen Buldani teh jalma jahat jeung telenges musuh balarea. Ciga geus kitu kuduna teu kungsi setengah jam ti harita. Kurutak aya nu datang bangun rusuh ana breh tayalian iwati Ki Ulis. Anu geus gadenge yen aya nu karaman di jalan tepung jeung Rona. Tah geuning Ki Ulis Sumping bagea Ki polisi atoheun. Pugung haja muru ka dieu reuwas eta aya bejana Nyi Aryati anu ngiwat. Nah bener teh Pak Ici, ujug-ujug nanya kitu we Ki Ulis teh. Da geus hayang nyaho ti tadi kene. Teu lepat memang kitu nyatana Nyi Aryati anu ngiwat. Malah pangna kuring sabatur-batur ngariung di dieu ge. Nyata karek rengse terus Badami pikiran cara-carana pikeun ngudag Bapa Maling. Oh, kumaha tu putusanana ayeuna nya? Juru tulis panasaran. Gek diuk dina Bang Barung. Da lolobana mah batur ge ngariung di luar. Teu warani ka jero imah kawantu teu aya nu bogana. Nyata bingung kuring teh teu nyaho jujutanana. Cik atuh geura pikiran kudu kumaha ieu teh? Ka mana nyusul Nyi Aryati? Ka mana ngudag si Buldani? Kulisi kalah malik nanya. Oloh susah tuh hari kitu mah. Eta hari tadi ka mana cenah kaburna si Buldani teh?
atau dibawa ke mana nya Aryati teh? Ngulon lumpat nama tapi da teu kanyahoan ari saterus nama. Ngan buntu we lacak teh malah mah geus disusul tage tapi teu aya hasilna. Malumpan Ki Ulis ge nyaho saha si Buldani teh. Memang kasup jawara hebat si Buldani teh. Di lemur urang mah can aya nu pilawaneun ngan Kajang Anggara we elehna teh Kujang Anggara oge ku Nyi Saerah. Jadi mun hayang nulungan Nyi Aryati kapaksa kudu neangan Jang Anggara atawa Nyi Saerah. Jangan eta nu baris mampu ngayunan si Buldani mah. Sabab bari urang mana jan papanggih moal anu bisa ngarubuhkeun paling-paling namahan korban atuh. Jadi putusanana kumaha tuh? Ki Ulis nanya hapunten Ki Kulisi nanya ka Ki Ulis. Ayeuna mah kieu we atunya kulantaran kuring anu katitipan ku Jang Suhama. Kapaksa kuring rek indit sorangan pikeun maluruh Nyi Saerah jeung Jang Suhama. Sanaha di mana ayeuna tak kuring amanat ka Pak Ici jeung dulur-dulur sakabeh. Wayahna talingakeun imah ieu jeung harta bandana. Itu kewajiban urang sarerea. Ari kuring moal isuk moal pageto ayeuna pisan sejamiang neangan Nyi Saerah atawa Jang Anggara tak kitu. Kunaon atuh kuring sanggup ngajagana imah Jang Suhama mah? Jung susulan lah Jang Suhamana sekalian jeung Jang Anggara. Tapi rek ka mana nyusulna atuh apan teu puguh jug-jugeunana. Ya rek ka mana we lah. Langsung ka Cisurup heula. Sugan aya laratan sababna janji ka mana ge moal kapanggih iwa ti ka Cisurup. Lantaran Aki Sura Aki Nyi Saerah teu damang cenah pasti ka ditu. Oh jung atuh kumaha Ki Ulis eta teh pokona mah kumaha Ki Ulis teh pokona mah percayalah. Harita keneh Ki Ulis balik deui ka imahna. Bebeja kanu jadi pamajikanana yen rek ka Cisurup. Harita keneh neangan Jang Suhama jeung Nyi Saerah atawa Anggara. Eta ge bojok Ki Ulis rada ngahalangan lain ulah ngabelaan anu keur tunggara ngan karunya da puguh karek datang tas nyaba bet kudu indit deui. Tapi Ki Ulis berat kurasa tanggung jawab dumeh rumasa katitipan ku Suhama. Nya kapaksa najan cape oge miang sorangan ngajugjug ka lembur Cisurup. Harita nu diburu gancang urang caturkeun singketna bae. Teka caturkeun lilana di perjalanan urang kocapkeun geus tepi kanu dijugjug. Kira-kira wanci carang cangtihang juru tulis anyog ka lembur Cisurup. Kaayaan di dinya ti isieun keneh da puguh isuk-isuk jelema teh can laliar. Karek kacarai wae rek mandi bari kukumah piring. Cai ibun ngagarenang dina tungtung daun ti wetan hibar ku cahaya koneng campur beureum. Ngalewedkeun jangjang peuting kasurungkeun ku sinar sang surya nu baris medal. Manuk recet di sarada angin leutik ngahiliwir hawa seger mata kebetah. Ayam jago kongkorongok patemalan jeung sora sapi anu disada di kanang. Mun teu salah mah ieu lembur Cisurup tapi kasaha nanyakeunnya. Daing teu boga nu wawuh ieu tapi apan cekolot ge boga nabi piraku eueuh nu nuduhkeun kitu ceuk Ki Ulis. Tuluy nanyak mapai jalan satapak gok ka hiji imah nu pernahna sisi jalan desa. Kaparengan aya budak lalaki keur ngencarkeun hayam tina paranje. Punten Ujang, maaf pada aya naon? Tema budak bari ngalieu. Katara rada kerung heran meureun dumeh isu keneh geus aya nu semah anyar pinanggi. Bade tumaros di mana bumina Pak RT? Teu aya Pak RT mah nuju angkat ka dayeuh. Oh hanya ka dupi palebe. Itu caket tangkal nangka, jawab budak bari nunjuk ka hiji imah. Pernahna kakulon kahalangan ku dua imah. Nya nuhun Ujang permios atuh. Mangapa? Juru tulis ngaleos. Si budak colohok rada lila mencrong kanu indit tapi akhirna mah koloyong ka pawon. Kop harita teh para mitra kana kele tuluy dipanggul dibawa ka cai. Ata budak teh geus biasa sok mantuan kolotna rajin bebersih mantuan miara hayam ngalacai ngarit jeung sajabana. Geus teu kudu diituh etah da geus boga tugas sewang-sewangan. Ari Ki Ulis harita teh ngingkig muru ka imah palebe. Baranggok para mitra sadaya aya nu keur ngosrek sasapu diburuan nyapukeun kalakai nangka nu ngayang dikumpulkeun didedetkeun kana lomang. Assalamualaikum. Ki Ulis uluk salam. Waalaikumsalam. Palebe ngarewet kanu datang. Tarang rada kerung nu rada dan nu datang anyar pinangi karek harita kadinya. Tapi ngan sakedeung kituna teh tuluy mah manggut bari seuri someah naker pok nanya. Hai, wilujeng
jeung Sumping bade peryogi kasahanya terus sasalaman jeung Ki Ulis. Punten bade tumaros dupi palebe teh leres ieu kitu bari nunjuk ka imah palebe. Leres ieu sun malima upami dipercanten mah sim kuring nu dimaksad ku salira teh mah ngalingi. Hatur nuhun atuh palebe. Palebe nuna sapu nyere di pipir imah geus kitu asup kalawang ti dapur. Lempang rusuh muruk katepas kolotrak ngalaan tulak. Berai panto muka bus Ki Ulis ka jero. Gek diuk dina korsi, palebe kesit menerima semah, diuk sopan bari nanya deui. Hapunten nu kasuhun ieu teh. Sim kuring teh saleresna mah ngaraos kaget ieu teh lume salira tumorojog tanpa larapan. Daya iberti anggana. Satea salira teh di mana lemur matu banjar kadang pamidangan. Sarta bade aya pikir saeunaon manawi Sumping ka sim kuring teh. Atur nuhun atuh palebe sim kuring teh gasik ditampi enggal dipariksa nanging sateu acan ngawalor patarosan hapunten nu kasuhun. Bau bilih kadongkapan ku sim kuring matak janten rengat galih janten gangguan kasalira nu nuju repot ngadamel. Kantun teu sawios-wios biasa tamu masuk seueur anu sanes oge seueur nu kadarieu teh. Tema palebe someah naker. Kieu saleresna mah palebe sim kuring teh di lemur mah dipercanten jantan juru tulis desa kawiti Ciboros ngahaja pisan ka dieu hoyong nepangan palebe. Kahiji etang-etang silaturahmi nyangreudkeun tali mimitran sakumaha nu dicontokeun ku Rasulullah. Yen urang teh kedah silih asih silih anjangan kitu tah. Sering silih anjangan silaturahmi. Oh leres yaktos kartos. Kalihna ti eta memang sanes lantung tamuh laku, sanes selentang tanpa sejak. Di lemur teh manggul maksud di desa mawa maksad anu kalintang pentingna. Bade tumaros saleres nama ite. Dupi di dieu teh di Cisurup aya nu jenengan Nyi Saerah sareng Jang Anggara. Upami aya di mana bumina, upami teu aya nuju ka mana ayeuna, sakitu nu dimaksad teh palebe. Oh, gening tupira. Manawi teh peryogi nu penting, nu kedah enga-enga didugikeun. Eta mah gampil atuh, cek palebe bari nyerenge. Dari palebe kanggo sim kuring mah penting pisan ieu teh margi kieu geureuy. Di Ciboros teh nuju aya katunggaran, aya mojang nu ical diiwat ku jalma jahat. Urang ditu teh aya nu sanggem nulungan, malih madugi ka ayeuna ge teu acan aya laratanana. Tah ku kituna sim kuring teh ngahaja nyusul-nyusul Nyi Saerah sareng Jang Anggara maksud teh bade nyuhunkeun tulung. Margi bung anjeunna nu bari sanggem mayona eta bangsat kitu tah palebe. Para mitra kaum dang, anak kepeg teh palebe ngarenyag ayeuna mah ngarti memang penting urusan teh kitu mah pok ngajawab deui. Uluh, manawi teh teu penting, laras-laras aya kitu mah peryogi pisan atuh. Nanging saha bangsatna teh? Si Budani nu mawi. Oh, si Budani nya. Eta manusana aya ku jahat-jahat teuing nya. Menika ngalemur jigana teh. Hawatos teuing kudu diiwatna. Palebe milu karunya ka Nyi Aryati nu dipaling ku si Buldani. Nuhun we kana perhatosanana nanging punten we sanes ngorobokan ieu teh. Sanes teu sabar nanging kumaha atuh da ieu teh pada ngantosan hawatos kanu diiwat. Di mana bumina Nyi Saerah teh? Kieu saleresna mah nu jenengan Nyi Saerah leres pisan kawit nama ti Cisurup nanging sabada ibu ramana pupus. Alatan aya nu ngahinasa Nyi Saerah teh ngalih ka bumi Akisura nu ayana di hiji pasir. Tuh pasir nu bumina itu tuh mencal tuh aya baturna da sasat saung rumah we kawitna mah. Palebe nyelang heula nunjuk ka hiji pasir nu teu jauh ti Cisurup da memang asup ka wilayah Cisurup keneh teh. Yaktos salajengna kumaha tuh? Dupi salagina kieu perkawis Jang Angga memang sok sasarengan sareng Nyi Saerah. Nanging ayeuna menuju papisah hari margina Jang Anggara nuju maluruh keneh nu jarahat. Mung Nyi Saerah kaleresan nu aya nuju aya di dieu, da kina mangkukna pupus malih masim kuring ka ditu ngabring sareng rerencangan ti dieu. Janten Nyi Saerah mah aya di bumi Akina.
Arijang Anggara teu aya ayeuna teh upami palai tepang sareng Nyi Sairah mah mangawe bujeng ka ditu palebe nunjuk ka pasir nu tadi. Innalillahi wa inna ilaihi rajiun. Hutan parantos pupus eyang Nyi Sairah teh juru tulis bengong asa milu hanyelu teu lepat parantos pupus nanging kantos tepang heula sareng putuna malima katungkulan pisan. Ki Ulis ngahuleng para mitra sajongjongan mah pipikiranana nyawang kasedihan hate Nyi Sairah nu geus pahatulalis cukleuk leuweung cukleuk lamping jauh ka sintung kalapa pek ditilar maot ku akina ras deui inget kana kabasa satar jeung suhaman yang Nyi Sairah kacipta sulitna kacipta capena da yakin moal ujug-ujug kapanggih gege simpuring bade tumaros ieu geuning salira kawas-kawas nu parantos kenal ka Nyi Sairah cek palebe apaan eta murang kali teh kantos nganyerek di rorompok serta tos teu asa-asa deui sareng simkuring teh taina simkuring ngiring nalangsa ku ayeuna eyangna parantos pupus margi simkuring ge parantos nguping kana riwayatna iraha sumpingna Nyi Sairah teh oge naha disarengan kujang satara tanapi henteu juru tulis inget ka satara jeung suhama yaktos aya nu nyarengan mulihna teh malih maduaan anu pamaget hiji deui mah anom keneh urang Ciboros wartosna mah da kantos ngobrol sareng simkuring dupi sumpingna mangkukna da teu kantos lami ti saprak putuna sumping ge teras we ngantunkeun eyangna. Ki Ulis ungut-ungutan kumanehna geus kacipta kumaha sedihna hate Nyi Sairah tapi taya waktu keur mikiran nu lain-lain urusan Nyi Aryati nu diculik ku Buldani kudu buru-buru direngsekeun. Palebe hatur nuhun kana pituduh ti salira simkuring teh kalintang bingahna margi tos kantenan baris tepung sareng Nyi Sairah atah ku kituna soal alamat ngadeuheus moal alamat ngadeuheus seja amit we bade ngabujeng ka pasir teh sakali deui hatur rebu nuhun ceuk juru tulis tuluy cengkat bari ngajak sasalaman ai nah aing ngalanteuing atuh mangkaning teh acan cai-cai acan ke atuh sekedap deui palebe can ngajurungan da nya tadi teh teu cai-cai acan sabab pamajikan palebe keur dipancuran katampi kateda pisan hatur nuhun ku diangkeuna oge nanging sanes kirang sono da hoyong engal ngabujeng ka Nyi Sairah ieu teh hoyong engal tepang babakuna mah saja amit we ulah kirang-kirangnya ngahapunten we sami-sami mangga wilujeng angkat cerut Ki Ulis turun kaburuan sabada ngucap salam leos init ngajugjug ka hiji pasir nu dicicingan ku Nyi Sairah jeung murid akina. Hate juru tulis rada takibur ari rasku nasib Nyi Sairah nu ditakdirkeun kudu papisah jeung aki nu sakitunya aheunana geus kasawang pasti ngarasa nu gelis cukleuk leuweung cukleuk lamping jauh ka sintung kalapa. Para mitra panon poe geus sumirat di wetan cahayana bersih matak seger matak sugema kana hate namahan endahna alam nu asri manuk recet patemalan ngabagiakeun sang kiwang kara nu karek medal satia mancen tugas tara melencing tara nyalahan waktu. Ki Ulis jeung geus jauh ti lemur Cisurup tuluy leumpang mapai jalan satapak beuki lila beuki nanyak napas ngahegak kesang mimiti ngucur tapi najan kitu ge teu ngarasa capek malah hayang buru-buru tepi hayang geura amprok jeung Nyi Sairah. Juru tulis harita teh para mitra bari ngomong jero haten disangka sacongo buukutan teh akina geus pupus moal tepung heula kaya kieu mah daangan karijenatna tapi sakieu ge untung bisa meunang laratan ngeunaan Nyi Sairah utang tu bakal kapanggih jeung cawama teh kitu gerentas Ki Ulis bari jongjon leumpang kalayan gancang dahayang datang tereh-tereh kanu dijugjug jalan satapak nu nanya karasana asa beuki nanjeur tur ge memeh antel kana gado
Kesang Ki Ulis nepi ka ngoprot nepas napas ngahegak tuur karasa cangkeul. Tapi najan capek ge teu eureun tuluy ngagberung bae teu malire kana kacape. Akhirna jauh teu burung cunuk anggang teu burung datang. Kok kahareupeun hiji imah palataran lalening taya kalakai nu barala. Sakurilingna imah teh loba tatangkalan hawa seger matak betah manuk recet di sarada namahan waas. Iyo imana kitu, duh. Tapi meni jempling pisan, kitu ceuk Ki Ulis ngomong sorangan. Memeh uluk salam ngusapan heula Kesang dina tarang. Geus kitu ngalengkah muru kana golodog pok uluk salam bedas pisan. Can aya nu nembalan ti jero imah jempling. Sakali di uluk salam pertama bedas tapi tetep teu aya nu nembalan. Ki Ulis kerung hatena rada hanyelu sok sieun geus areuweuh di imah. Nak kamana Nyi Sairah teh nya? Palang siang lain ieu imahna, tapi da ceuk lebih macana mencal aya baturna pan ieu nu mencal teh. Ki Ulis penasaran koreleng ka pipir imah. Kebat kapawon barang jual ka tukang dapur breh aya kuburan anyar. Taneuna ge beureum keneh luhureunana loba kembang geus pareot layu. Sidik ieu imah kisura. Tah kuburanana jigana mah cek pala bege dia kubura dicaket bumina, tapi kemana hari Nyi Erahnya? Ki Ulis bingung tuluy rarat-reret nenyoan sabudereun eta tempat. Susuganan aya laratan nah keur di mana nu boga imah teh. Tapi nu kadenge ukur sora manuk jeung soradang dauna nu katebak ku angin. Koloyong muru katepas gek diuk dina golodong. Ngahulang bari nanggeui gado mikiran pilampaheun. Nanyakeun ka saha atuh ka imah da imah eueuh teu boga tatangga eueuh batur pikeun pakukumaha. Tapi akhirna Ki Ulis ngarenyag lantaran ngadenge nu ngajerit. Mata kereuwas disusul ku nu ngagero kawas keur tarung. Kabeg Ki Ulis reuwas semut curing hak para mitra. Jung nangtung sirah dengdek ceuli meuni teu sirikna rancung-rancung bae hayang ngadenge nu leuwih jelas. Ngong de kawas tadi datangna beh tongo. Ki Ulis teu mikirkeun deui langsung muru ka tempat datangna sorak. Ngaberung teu nolih kana kacape barang serog ditongo aya di palataran rada lega. Kira-kira 10 tumbak pasagi kaiuhan ku tangkal kiara hawana tiis matak betah dihibur ku sora manuk recet patembalan jeung baturna. Didinya aya 3 jelema lalaki 2 awewe hiji keur latihan silat bangun husu. Malah aya Ki Ulis datang ge teu dipalire. Disangka tukang ngarit dan nu memang sok loba pating polohok nenyokeun. Para mitra kaum dangu, horeng nuker latihan teh Suhama jeung Satar. Diwarah ku Nyi Sairah ari bani keur eueuh teuing keur ka mana. Iwati baladna anu nyaho teh harita Ki Ulis narik napas jero hatena sugema lantaran ayeuna mah geus puguh Nyi Sairah teh aya pok uluk salam. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Tema anu aya di dinya meh bareng kituna teh bari ngareret ka Ki Ulis. Barang prok padu tetep Nyi Sairah meni ngajenghok. Pak Ulis, geuning uninga ka dieu sareng saha Pak Ulis? Selene nyampeurkeun song munjungan. Dituturkeun ku Satar jeung Suhama duanana ngaruasa ngaresasonona. Dume geus lila teu tepung. Alhamdulillah akhirna mah kapanggih geuning. Kumaha daramang Nyai Ujang? Ki Ulis suraseuri kacape ngadak-ngadak ngiles. Aya hibar pangdu anti sepuh. Sehat abdi mah Pak Ulis. Abdi ge teu kirang sawis-wios. Satar milu nemalan malah pok Suhama ngajawab. Lares Mang Ulis abdi ge sehat ayeuna mah malih mah asa betah di dieu resep ngiring latihan silat da hoyong tiasa we ulah tinggalin teuing jiga ku batur. Wajib neangan ilmu Ujang.
Syukur alhamdulillah mangge ngiring bingah tadi teh tapi punten we kasadayana mang teh ngaganggu ka hidup anu nuju latihan kumaha upami ngobrol heula sakedap tiasa ih nama kitu tiasa mang atuh bade da memang kitu kedahna sawios da latihan masih euri waktu sareng tos carape ongkoh yeuh ka bumi seberas jongjon sareng aya cai-cai di ditu mah mangga nyai mangga beral opatan muru ka imah dituturkeun tuturubun mudun dijajabkeun ku hiliwirna angin leutik barang gok ka imah kadenge aya nu ngagubrag horeng teh bani ngagubrageun suluh sapanggulan saeda ceuk satar akang tos ngalasuluh tema ti tukang temana puceng his nyamperkeun ka hareup pok panon kana melong kaki ulis Kang Bani nepangkeun ieu teh pun paman ti Ciboros ceuk Nyi Saerah nunjuk kaki ulis Bani nyolongkrong bari nyerengeh gap sasalaman Bani ceg Bani bari manggut nuhun ujang ditepangkeun sareng emang mulih ti mana atuh wangsul ti kebon teras ngalasuluh lumayan lah sekalian mirun seuneu mah mangga atuh linggih Bani ngajak ka tepas mangga atur nuhun ujang cat arungah ka tepas gek dariuk ngalingkung malah Bani milu kumpul bari jeung ngoprot kesang keneh Nyi Saerah kapawon heula datang mawa teko jeung gelas sok ditunda di tengah riungan di bujeng engalna bae Nyai ujang sabab mang teh moali bisa lila-lila di dieu kawan tu aya nu ngadagoan ceuk ulis ngamimitian muka carita pribumi curing hak ari suhama ngadak-ngadak ratuk jajantungna hate pating sareblak panon mencerong kana beungeut Ki Ulis kawas geus meunang pirasat mangga kitu ge daleres abdi ge panasaran na bade aya pikeun saeunaon atuh batu morojog tanpa rarapan taya iberti anggalna puguh teu disangki-sangki manawi teh moal aya nu sumping ka dieu ceuk Nyi Saerah kieu geura ujang Nyai kasadayana we ieu mah nya mang teh lain lantung tamuh laku lain lentang tanpa sejak pangna jauh di jugjug anggang di teang memang mawa niat nu ngandung maksud tegasna mangahaja pisan hayang tepung jeung si ujang kali si Nyai naon nu jadi tujuan puguh we kacida penting nah penting ceuk mang pribadi penting kanggo nu sanes kieu kasang tukang nama kamari teh mang teh amanat ka Nyi Aryati cekeng teh kade sing waspada kade kudu tarapti maklum ayeuna keur werit loba bangsat lajeng mang teh mios ka Cilangir nganteur nu rek nanyaan nah ari datang ka lembur bet keur guyur magarkeun teh cenah aya nu diiwat ku bangsat puguh we mang teh kaget ari disampeurkeun horeng Nyi Aryati nu dipaling teh na anak kepeg teh suhama ngarenjag satakar kebak reuas nu taya papadana asa ngadenge gelap saleser meunang beja kitu teh sajong-jongan mah ngahulang miraga meneng kawas nu kapeupeuh mamarasna kitu deui para mitra Nyi Saerah jeung Bani Katut Satar sarerea ngarasa reuas dumeh ngadenge beja yen aya nu dipaling bangsat sajong-jongan mah jempe pating haruleng kawas nu can pati percaya tapi lila-lila mah pok Nyi Saerah nanya kumaha mimitina mang ieu teh jeung na desa nu malingna kumaha carana make bisa dipaling nya teu aneh Nyai nu malingna mah si Buldani manehna ngaja asup ka imah da ceuk bigeung teh panto teh dumadakan nu duanana dikunci teh dumadakan atuh naon teh make muka ngagebrai sekaligus padahal mah ditambah kutulak sagala cenah na atuh geus muka teh blus si Buldani teh asup karawak ngarawul Nyiati biur kabur kitu renghap sarerea narik napas jero suhama ngahulang teu kecet-kecet ras inget ka adina nu tangtukeun aya dina kaayaan tunggara sabab dipaling ku Buldani teh garong-gerot nu dipika gigis ku sarerea aya-aya wae nya meuni teu kaureureuh ieu mah kumaha tuh maksud Bang Ulis kieu Nyai mang sareng rerencangan di Ciboros teh parantos badanten yen nu bari sungat wantun ngayonan si Buldani teu aya deui iwati hidup sareng jang angara dan sanes mah geus puguh taluk geus puguh teu mampu teu bisa ngudag lacak-lacakna acan komo jelemana
kumargi gitu Mang badai meredih Kanyai disuhunkeun Ridho galihna mugi kersa menulungan Kak Mang Kanyi Aryati ka urang Ciboros dina umumna punten we pangudageun si Buldani sing dugi ka kenging kitu deui Nyi Aryati sing kacanak deui sakitu maksud Mang teh. Nyi Saerah ngahulang ngadenge caritaan Ki Ulis kitu ari sabab lain pagawean memeh mumuluh mudag si Buldani teh komo deui da teu kanyahoan kaburna teu nyaho sayangna mung hanyakal waktosna ka Bujang Seep.